Pamirsa sadaya, sumangga urang sasarengan. Bandungannya carios, rahwana gugur. Sinjang kirut sejati neng wayang, jejer gunung pinayunan. Oh! Sewakan busana busana maneka warna maneka warna serba puspita Yahudiana Yahudiana miang panjrahing sarwaruk ma iasa ruha ruhuk ma ringgi manik narawat tan iya narawat tauha gentur kang tinutur gentrak numangun cinerita sumangga urang ngontakan henggeh paklos sopo kang lumung surti alam jagat pramudita nyata kacatur kenya Prabu Rahwana alias Dasamuka nyata dinanget ayuna Prabu Rahwana lepas dina gencetan gunung sondara sondari lepas dina pengawasan Prabu Hanuman perpancana suda nanging lepas nar Prabu Rahwana aya dina hiji wakon kasebat marga sopana marga marga harta sepun jala sopana sopana alas pring gandingan jala unir rahangan deka wadalisan pengabdi mekat nebon bingah bingah marwata suda bingah nuta ayah suda nadiri kaula diranamet ayena bisa lepas dina kencetan gunung sondara sondari
Iya nyata-nyata jalmi disiksa teh kacida nyerina kacida porih. Ayeuna kalau rek babalik pikir tobat-tobat nasuha nanging terang carana kudu kumaha. Iya penggawa kaula Bori Sarawak atau nabi si gerandong gerabat orang diri kaula. Walakah adalah tobat. Campurasun gusti. Iya rampis kapayun penggawa kaula syai. Walakah adalah tobat. Tobat. Walakah adalah tobat. Sumangga gusti tipayun kaula ngahaturkeun sembah pangabaktos kalayan bilik irang basyarawupana tecologog agung cukup lumur jembar hampura anu diteda kaula nun gusti. Ya diterima segala puja stuti andika. Ya sabalik nanti diri kaula bilik ayak kalepatan nuhunkan dihapunten penggawa kaula. Syami-syami gusti wayahna kaula gesili maklum sili hampura aya pikir saeunaon gusti gerawak cabalaka brol mentong diting-ting kelir disindang siloka gusti. Iya dangukeun ku andika hayat kala bendana mangga ayeuna kaula tos tiasa lepasina gencetan gunung saudara-saudari nya. Ayeuna kaula geus betah hirup di alam ka manusia syukur nanging ayeuna kaula kadu pamadegan rek babalik pikir tobat-tobat nasuha nanging terang carana kudu kumaha. Walakah adalah gusti upami leres gusti prabu kadu pamadegan sapertos kitu sae gusti. Wayahna gusti prabu kedah ulun kumaulaka jalmi-jalmi anu ngalaksanakeun akidah jeung syariat agama anu aya gusti. Ya ayeuna kaula kedah lumungsur ka mana jeung ka saha aya kaleresan gusti dina danget ayeuna simkuring parantos aya dina payunan bumi na bapa kandar sareng ibu indah naon margina kaula kedah lumungsur ka anjeuna. Ih gusti kusabab dina danget ayeuna bapa kandar sareng ibu indah teh parantos ngalaksanakeun salaku sepuh. Iya contona nyatanya pitan tuang putrana aet kumargi eta murang kali teu disepitan. Ih gusti upami teu disepitan mah sanes agama Islam gusti. Wayahna Asep Asep Anam sing mugi-mugi saparantosna disepitan sing janten putra anu soleh sing janten putra anu tiasa babaktos ka ibu Ramana sing janten putra anu berguna pikeun bangsa nagara jeung agamana. Wayahna gusti ayeuna urang etang-etang ngadamel kasaean urang nyandak hiji karaman anu ayeuna bumi na bapa kandar sareng ibu indah urang candak we anggel hulu atanapi babantal simbol gusti prabu mijen hiji karaman sang gemoal gusti. Iya iya syukur bagja kumbayagan wayahna kaula dina dagat ayeuna mancen tugas sakumaha mistina kala pendana sae. Wayahna hayu urang lumungsur. Assalamualaikum bapak kandar. Waalaikumsalam mangga hampura abdi nuhunkeun anggel huluna baga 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 wih teba
Wayah na hampura Bapak Kandar. Wayah na dunungan kaulah serang kaulah mancin tugas aku maha mistina. Wayah na heg Gusti Palidieta. Tahek. Wayah na Bapak Hajat Kapayun helasak kedapang nyanglapkan ia anggel hulu. Saparantos na kacanglap gara urang picin sasarengan nanging sange samata-mata dunungan kaulah micin ia anggel hulu nanging ia makias dengan ukur karaman. Bangga, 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 bangga. Siap. Urang estafet gan. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kentar kelawan kentir, kentar kegawan yang angin, kentir kegawan yang banyu mapur sirna temakaning cahya. Sing mugi karaman digetas ku rahmat tur hidayah majeki kasrapatan kangge Bapak Kandar sareng Ibu Intas sakeluargi. Siap. Urang etangan ge. Hiji. Dua. Tilu. Singler, singler, singler tumekaning cahya-cahya ning kahirupan kangge urang sadaya. Wala kahadalah. Syaik gan. Wayah na. Etang-etang anjang sono ka Bapak Kandar sareng Ibu Linda. Wayah na asyep anam kapayun hela sakadap urang pakaulan. Urang anjang sono hela batur, urang anjang sono batur, anjang sono, anjang sono, anjang sono. Mangga mama anam yang punya manusia kibar.
Walakah adalah Gusti Sabarantosna abdi anyang sonoka bapak kandar sarang ibu indah hawar-hawar teka tebihan rupi-rupi nama tamu Gusti. Wah syaha wayah nak urang kedah saring sing pakeh kancing saring set pakeh ikat lir pendek mangga yesilokane wong inang dorong abang wong lodah edo dorong tunibe nyata yesa parantos narahwana sarang antek-antek nangajalankan segala akidah jeng syariat agama anu ayah nanging iya tekata bihan nyata putra hanuman perpancar sutang awatak ilmu aji maliwarna janggelek jadia binatang anu kasebat barongsai nu baglos nilat ijasan narahwana yuh batur urang papagun batur Rahwana wong bakal lompat silai walah tamu kan tamu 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 wah Bagja kumbayangan rahwana dasamuka tong waka bangga tong waka binga sok senajan Andika bisa lepas dina gencetan gunung sondara sondari nanging Andika mal bisa lepas na undagan dari kaula rahwana rahwana wayah na Andika kena milu balik jeng kaula daik syukur te daik dipaksa ya binatang ya sok sanajan Andika ganti wujud kaula nyaho saha senyata tak ii lamun kita carana balik jeng kaula iyah tibatan kaula kena milu jeng Andika lawi hada kaula ngabalik bangke jadi babatang ii rahwana abong kena rahwana dasa muka perlambang setan sekali setan tetap setan sekali iblis tetap iblis apakun wani marang aku iyah orang wani dening apa kaya lanang aku lanang hayram agot megalan pati satu buyu dantar bidikan yah kalau bandana penggawa kaula gerak jangkal kata binatang walakah adalah gen gusti ya binatang bagian kaula torbatur orang kampung wakul buaya mangap tewang ya tewang iya so hadiya iya dam iya iya nantik-nantik ke sirah wana walah hai iya so lompat ke mana? Waduh, cepat, cepat, sok, rahwana, hadir. Iya, iya, binatang geracak gerak dari kaula. Iya, sok, lompat ke mana silai? Mal burung di cangkalak je. Bah, rahwana. Tuba bodor selai tuba wis pinas stiker sayang wede mapak baya wis ora kena temungku tutup lawang si kotak hadirin yang berbahagia ketika satu penampilan dari segi